Bismillahirrahmanirrahim. Wa khomisuha sareng ari kalimana tina itu 22 isnani wa isruna ikhtisorun eta naon ikhtisor teh di dieu mah aya nu ngalogatan melak cangkeng atau nulak cangkeng keka harap sugan ayat tafsirna bi ayya ja'ala kurekaan yen ngajadikeun itu musolli yadahu kana leungeunna itu musolli au yadaihi atawa kana dua leungeunna itu musolli ala hasirotihi netepan kana cang ala khosirotihinya netepan kana cangkengna itu musolli malam yakun dina salagina tebukti itu ihtisor lihajatin eta karana hajat kailatin seperti aya penyakit bijan bihi dina gigirna itu musolli jadi cangkeng wa ila jeung lamun mah henteu itu malam yakun lihajatin fala maka henteu makruh itu musolli itu salat li khabari Abi Hurairah karena ayat hadis anu diriwayatkan ku Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Kangjeng Rasul ayu solia kana yen salat saha arrojulu lalaki muhtasiron barina anu melak cangkeng atawa nulak cangkeng di urang memelak cangkeng bahasa nate tapi di batur mah aya nu nulak cangkeng pedah cangkeng nate ditulak gitu rawahu sayyikhani rawah para tuskari wayatke karena itu hadis saha asyaikhani Imam Bukhari Muslim wal mar'atu sareng ari awewe karojuli eta tebeda sepertikan lalaki wae eta seperti lalaki eta arti asal nama wa misluha sareng eta tetep antarna itu mar'ah al khunsa ari khunsa wandu wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon dalikal ikhtisaru itu melak cangkeng atawa nulang cangkeng teh khorija salati dina luaran megawe salat aidon deui di luar salat ge makruh melak cangkeng li annahu karna saestuna itu ikhtisar teh fa'lul kufari eta pegawean pirang-pirang kafir binisbati kalawan dinisbatkeun li salati kana salat wa fa'lul mutakabbirina jeung pagaweanna jalma anu talakabur kabeh garumede kabeh kharijaha dina luaran salat wa fi'lul mukhnifina jeung pagaweanna lalaki anu niru ka awewe wanisa ijeng awewe lil ajabi karena ujub tasabu berartinya wa anna iblis ajeng saestuna iblis lama ahbato eta samang-samang saturun itu iblis minal jannati ti surga paala tah megawe itu iblis kadalika karena itu ikhtisor iblis geosok gitu wa tafsirul ihtisori jeung ari nafsiranana lafad ihtisor bidzalika kalawan itu ayaj ala yadahu nu tadi huwa eta ari itu tafsir teh al masyhuru eta anu mas
Titik